Top. Oh. Tak. Bubur sumsum dibikeun ka si Ayana. Assalamualaikum sadayana. Dina kesempatan kali ieu karena urang geus lila teu upload video. Urang ayeuna rek ngupload eh rek lain ngupload rek naon teh? Heuh nyieun di video sisindiran part 2 nu kamari part hijina geus mah nya. Ayeuna nyieun part 2 na pokokna mah selamat menyaksikan. Tong poho nu can subscribe, subscribe heula, like, komen, gitu, share ke grup tetangga, grup keluarga lamun bisa mah dibawarkeun nah sampai ke masigit bahwa KPK upload. Oke, terima kasih. Atur nuhun. Yuk, gas. Angin puyuh kikinciran kacambah campur jeung toge. Cakep. Hayu urang sisindiran tambah sare sore-sore. Kok Cangkang cau di pulungan. Cangkang leupet di piceunan. Cakep. Ari hulu di tiungan, ari eta dibikeunan. Geus. Salawe dibagi 5 titik-titik. Totol totol. Cakep. Awewe zaman ayeuna leutik-leutik beuki kon. Tong tong ngeret papa tong hejo kapinis ngapungna luhur. Cakep. Tong direret tong ditenjo geulis ge anu batur. Bang bara na daun hiris, kulit muning di korangan. Cakep. Sangsara kuring tariris, gulang-guling ngan sorangan, nasib jomblo. Tilu. Perkutut buluna belo. Lamun mandi ulah di jalan. Cakep. Lamun hirup keur ngajomblo, sabun jeung hand body jadi sasaran. Salawe dibagi 5, anak muning keur nyatuan. Cakep. Awewe zaman ayeuna diri bonding loba kutuan anjir geuleuh ih. Sok. Sagu sisi lamping anak bogo ngakan oyong. Cakep. Malam minggu wilujeng sumping anu jomblo wilujeng ngorong. Ka Gorontalo jalan ka Tonggoh. Cakep. Biarpun orang jomblo tetep eueuh nu bogoh anjing sedih. Ibu peri milih casan ngan hanyakal teu dibeli. Cakep. Itu istri geulis pisan ngan hanyakal na tara mandi. Jalan-jalan ke Gorontalo, di sana ada sebuah candi. Cakep. Pantesan kamu ngajomblo, ternyata kamu cadu mandi dan gosok gigi. Geuleuh saya teh keur goreng patut. Geus lah. Kanang kuda tina suren. Tangkal jahe merepet jengkol. Cakep. Orang Sunda emang keren, ngan hanya kalah saya mah jempol like atuh anjing. Like. Ikan hiu makan tomat, hatur nuhun nu geus nonton video ieu. Bagus. Oh, pokoknya mah sakitu heula video ayeuna. Sugan kan nuluy videona nya. Kamu nuluy tong poho. Oh, tong poho nu tadi dah diomongkeun kurang di mimpi. Ieu tinggal tulisanna ge di bawah. Oh, pokoknya mah lamun cek bahasa Nigeria nama heuh wilujeng sumping. Eh, lain wilujeng sumping atuh boy. Hah? Thailand. Oh, Thailand. Cek bahasa Thailand oh, sok bahasa Thailandna lamun nutup. Sawadee ka palang lai kang kangkung kangkung kang kang kong kong palang kang kang palang kakak mak kakang. Nah, itu. Terima hatur nuhun. Oke. Dadah.